Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillahirabbil alamin alladzi ja'ala da'wata ilal huda wa qiyaadata alal khair wa nasihata lil muslimin Hadirin wal hadirat rahimakumullah, dina yasa ibadah ngabarengkeun tema atanapi judul syukur. Lumana ya syukur teh mimma qawmatis syarifah wa manazilir rafi'ah. Syukur ieu teh salah sawiosna tingkatan pangkat anu mulia oge kedudukan anu luhur, sehingga luhurna jalma nya naik derajatna jalma unggul Allah Subhanahu wa taala salah sawiosna teh bisa dihasilkeun ku sabab eta jalmi teh biasa bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Sanaos rasa syukurna atanapi bersyukurna ka Allah Subhanahu wa taala teh henteu memenuhi kana sakumaha parentahan ti Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Dawuhan Allah Subhanahu wa taala wasykuru ni'matallahi kuntum iyyahu ta'budun. Anjeun teh bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala lamun anjeun ngaraoskeun sok ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi derajatna abidin, derajatna jalma anu tukang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala teh selalu bersyukur karena namun nikmat anu dipaparingkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana. Gitu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, anu janten pokok syukur. Nu janten pokok atanapi pangkal asalna bersyukur urang ka Allah Subhanahu wa taala. Perkawis masalah naon artina syukur cek urang mah bahasa urang ngahaturkeun nuhun, berterima kasih ka saha ka zat anu maparin kana eta kanikmatan. Nya urang ngahaturkeun nuhun ka tetangga kusabab tos masihan sesuatu ka urang mangka eta teh bersyukur. Nya ngahaturkeun nuhun. Urang oge ka Allah Subhanahu wa taala kedah bersyukur sabab syukur pisan kanikmatanana anu ditahdi urang sadayana. Gitu. Tayyib janten asal pokokna bersyukur urang nyaeta ma'rifatul abdi bi anna jami'a ma bihi minan ni'am wa ma 'alaihi min haqqi dhahirihi wa batinihi min Allah ta'ala tafaddulan minhu subhanahu wa amtinanan. Hartosna anu janten pokokna bersyukur urang ka Allah Subhanahu wa taala teh urang nganyahokeun sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, nganyahokeun ngayakinkeun bahwa saestuna
nikmat itu anugerah. Lain sababiyah ibadah urang, lain sababiyah amaliyah urang, tapi semata-mata anugerah. Anugerah itu kebaikan di Allah Subhanahu wa taala. Siga urang leuleutikannana masihan ka tadi atau nabi ka sadere ka nabi ka sahabat tanpa aya pamrih heula, tanpa aya parentahan heula ieu mah mere we. Lain sabab geus gawe, lain sabab manehanana sok barang mere, lain sabab manehanana kurang dipikahayang tanpa aya tujuanna naon. Semata-mata kebaikan urang ka anjeunna. Nah, ya, jika alangkah muliana nunamina bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, mengingat bahwa urang sadayana ieu dipaparinan nikmat Allah Subhanahu wa taala lain sabab amaliyah urang. Nya ulah boga rasa bahwa kanikmatan di Allah Subhanahu wa taala sabab urang mungkin getol ibadah, sabab mungkin urang getol beramal sanes, ya semata-mata anugerah karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Itulah kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya dawuhan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirah anjeunna ngandikakeun khairi dina hadis qudsi aya bahasa khairi nasir wasyarruka sa'ibun. Hartosna kasayang kaulah dawuhan Allah Subhanahu wa taala terus turun keur beutingna urangna, keur sarena, keur nyaringna. Tapi sabalikna justru kejelekan-kejelekan urang anu ditaikeun ka Allah Subhanahu wa taala. Ya, ieu anu kedadak tafakuran janten nurunkeun nikmat Allah Subhanahu wa taala teu pandang bulu sekalipun jamana munafik. Rek kafir, rek murtad saha bae nu ngaranna nikmat dunia bakal dipikir. Di antaranya nikmat wujud, ya. Apakah wujud di alam dunia yang orang Islam unggul? Nu ibadah unggul ka Allah kan buktina apa orang-orang luar Islam. Hariru nya bahkan ditinggali dina kehidupan nama sejahtera biasa diberi Allah taala kanikmatan. Berarti memang kanikmatan dunia ini mas semata-mata cuma-cuma di Allah Subhanahu wa taala. Teu dikaitkeun jeung masalah ibadah. Lanjut ibadah urang. Mana tuh? Keirahan tuh ibadah urang mah keur akhir. Gitu. Maka lamun jalma bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala, kumaha merupakeun ngawas alhamdulillah misalnya. Alhamdulillah kusababtos dipaparinan kesehatan, alhamdulillah parantos dipaparinan keamanan, alhamdulillah parantos dipaparinan kecukupan Allah Subhanahu wa taala. Terus eta jalma muji ke Allah, mengucapkan alhamdulillah. Terus tangan-tangan dipakai ibadah, segala rupa ditujukan karena ibadah, maka rasa bersyukur na eta si jalma leuwih alus tinimbang dunia jeung kamewahan. Gitu. Ya. Urang apa kamewahan dunia sebagian. Ya. Urang apa laganan dunia aya mungkin nu apa tapi da campur ka apa kabeh. Ya sejauh mana sarga kumaha ieu alam dunia luas. Sebegah kumaha ieu alam dunia geusina. Tapi dibandingkan jeung nilaina jalma anu bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala lebih mulia bersyukur eta jalma. Sabab ganjaranna bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala eta bakal ngajadikeun kabagjaan keur manahanana di akhirat. Maka akhiratlah anu dituju eta jalma. Nya urang sabeungharna sasenangna di dunia usum ayeuna jalma-jalma jarang-jarang anu usiana lewat sampai ke 100 tahun, rata-rata di bawah 60 tahun. Dan tanahnya 70. Sanajan
luhur nama anu barang lama anak injuna digunakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sabeunghar kumaha wae di dunia maya batasanana oh geus maot mah ya geus maot mah moal ngarasakeun kanikmatan dunia kakarap jalma eling ka Allah Subhanahu wa taala. Maka dawuhan ulama wala taqulul intibah ba'dal maut ulah kabuktian elingna anjeun ka Allah Subhanahu wa taala sabada kudu eling ka Allah teh ayeuna keur hirup geus maot kakarapeun teu beda siga riwayat jalma kafir ketika dibahas didangkeun ku Allah Subhanahu wa taala naranya man ba'atana min marqadina hadza ma wa'ada rahman wa sadaqal mursalun. Cek jalma kafir, cek jalma untuk percaya bakal aya poe akhirat begitu dibahas cing celeng culang cileun aduh saha ieu anu ngudahkeun mimma rabbina tina tempat sareng kaula mangka timbulah jawaban hada tanya teh ma wa'ada rahman anu dijanjikeun ku Allah Subhanahu wa taala bahwa anjeun teh bakal hirup deui wasadaqal mursalun para utusan eta bener geuningan naon diucapkeun ku para utusan itu bener nyata. Nah ketika jalma oge asup ka pakuburan kakarap eling ka Allah ya Allah ieu teh geuningan pakuburan teh ya Allah ieu teh geuningan alam barzakh teh ya Allah ieu teh geuningan abdi teh maut teh kakarap eling di dunia kamana bae kitu nya tah poean eta mah layan paul intibah wa aya manfaat elingna eta jalma ka Allah Subhanahu wa taala penyesalanna moal aya manfaat hartosna moal mata ngajadikeun lamun eta jalma disiksa ku Allah moal mata ngajadikeun keringanan pikeun siksaan eta jalma kumaha lanjut disiksa. Nah wayang sakitu urang mempangkeun diberi kesempatan hidup di alam dunia ya kalau yang sehat walafiat aman tentram cukupnya itu syukuri kurang ke Allah Subhanahu wa taala ku nilai-nilai ibadah di antara tolabul ilmi ieu urang syukuran dipaparinan nikmat akal nya nikmat akal luar biasa keur ngabedakeun antara jalma jeung anu lainna hanyalah akal ngan akal ieu bimbing ku kailmuan sehingga akal urang henteu salah pilih kanyahokeun urang bab akhirat kanyahokeun urang bab dunia sehingga urang lamun apal kana bab dunia man arafa dunia zahada biha sahaja anu apal kana hakikatna dunia mangka bakal juput di duniana moal daekeun hirup berlebihan nah sekalipun manehanana dibere kesempatan Allah Subhanahu wa taala luar biasa umroh dipatok pinten pribadi nama jujur we hatena teu ngaliuk kana perkara dunia teu padahal bener tapi jujur teh hebat nya hese itu jujur jadi nyandakna kana hiji perkara sesuai biar takbal kutangan takwa nu sakira-kira dan teu kaantar ku agamamu sanajan tinggal nyobat gitu. Nah ieu semata-mata kapaturan di Allah Subhanahu wa taala wa minas syukri al-farah bi wujudin ni'am sebagian daripada bersyukur eta urang kedah ngarasakeun bunga wujudna kanikmatan di Allah Subhanahu wa taala siga budak bungakeun dibere duit 2000 lumpasan dibebejakeun eta teh tandana budak bunga tandana eta budak bersyukur urang oge lamun meunang kanikmatan kudu ngarasakeun bunga ya bunga hate teh mata geuningan dina ayat Al-Qur'an
pameran teh kudu hadis sok caritakeun. Tapi ke orang-orang tertentu kade caritakeun. Nya lamun anakna ka indungna ka bapana atau orang terdekat ulahnya nyaritakeun tentang kalimatan atau kelebihan urang ka orang-orang anu memang kena bisi nyeriin hate. Nya bapak yang misalnya zaman dina ieu dina status alhamdulillah ya Allah diberi kenikmatan terus kapeset dari mobil itu lagi apa ya kita diberi status hati-hatinya berbeda asal kita tuh jangan bagus melalui mobil dia pulang ke motor-motor aja tahulah kita bersabab meletak milaraan jadi tegarasa kurang kita fasilitas dosa batur ngalaksanakeun anak urang menjadi pelantaran kabagian urang dosa itunya urang bakal kabagian dosana lain kitu carana bersyukur lain kitu carana wa amma bi nikmati rabbika fahadis lain kitu tapi lamun urang bebeja ka urang bebeja ka bapak urang ieu abdi hayda Allah mulai terus sakieu abdi dari ka hiji bapak nak indungna bunga luar biasa nya bunga cek indungna teh alhamdulillah ketika dirangkulan budak teh tingkatkeun deui kan bebeja ka indungna mah itu tapi lamun bebeja ka kata sampura agus ya urang ge baheula leuwih ti kitu itu kan nah, makanya ya kurang akhlak kurang dina wa nabi nikmat rabbika hadis jaga sampai ulah sampai aya orang-orang di sisi urang anu merasa tersakitinya sareng jadinya kada bunga wa minasyukri ala amalu bi taatillah ieu nu paling diparentah ku Allah Subhanahu wa taala bersyukur teh ku cara taatna urang ka Allah Subhanahu wa taala jadi urang nyieun pelantaran karena ibadah melalui kalimatan di Allah Subhanahu wa taala. Urang diberi kalimatan akal dipakai ibadah talabul ilmi. Urang dipasihan cepil, dipakai ngupikeun mau'izatul hasanah. Urang dipaparina nauni soca, dipakai ningali perkara-perkara anu jadi tafakur urang Allah Subhanahu wa taala. Panangana sampeana sadayana dipakai ibadah eta hakikatna urang bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi tercukup ngan sabukur dina lisan unggul ngucapkeun alhamdulillah tapi perlu dibuktikan dina kehidupan urang sehari-hari nya bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Kitu henteu anggota badan urang teh teu dilajur sakumaha tabiatna masing-masing. Sabab dina anggota urang ieu diluhur saujung rambut tepi ka handapna saibas dampal di bibirna sabelincingir paribasana eta kabogaan watak masing-masing. Nya soca sok resep dipake ningali anu indah nya terus deui kuping cepil sok resep di anggo ngupikeun nu genah-genah itu nya lisan oge sadayana ngabogaan watak tahdir watakna anggota badan urang teh tarajau akur sok akur jeung hawana nafsu nya ayeuna panon sok resep ningali indah-indah lamun lalaki sok resep ningali indah-indah ningali istri anu geulis kitu kan nya gitu budak mora ekolot sarua ani kali geulis mah kan ari budak mora mah gede keneh kawanina lamun ningali geulis teh suita ditanya ari mora mah ani kan sok pergabatin kan sok pergabatin geus teu wasa era anak cucu ajar padahal hatena masyaallah mangka ieu tak urang jaga panon urang ulah sampaikan ningali nu indah-indah anu didorongna ku hawa
kuping oke resepna cek hawa nafsu kana tah mangga parkirkeun balikeun urang supaya ngadegekeun perkara-perkara anu bernilai cek agama insyaallah tah eta teh bakal jadi nilai bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala jeung urang boga nilai jihadun nafsi merangan hawa nafsu perang sakit gede nanti zaman Kanjeng Rasul dibilang letih dibandingkan jeung merangan hawa nafsu sabab merangan hawa nafsu mah teu keur di mana wae rek keur di imah rek di WC rek di tengah imah hatta di masjid pun jihadun nafsi eta terus menerus bertolak ilmu ampun jihadun nafsi kumaha jihadun nafsi dan bertolak ilmu bibir sok hayang milu ngomong nya padahal lamun dikeroan kudu balik ka dia sok ngomong sok didieta sok gantian da moal daekeun tapi eta bibir sok hayang milu ngomong jihadun nafsi kunci ya terus hate urang jaga kumaha lamun keur kieu teh fokuskeun hate urang kana materi terus urang berusaha niatan rek ngalaksanakeun kana naon anu urang terus dipingkeun ulah hate urangna geus aya dina ukuran kasur nya geus deukeut ka lebaran mah hatena geus di dapur geus katingali tapi keheun aya hatena geus kajulik ka DSP aya kan lupa-lupa jaga hate urang ribut teh tah jihadun nafsi ribut teh maka teh kan jihadun nafsi nya luar biasa terus di wa ayatani Allah fi mawadiha allati yuhibbuha Allah syukuran teh deui kudu nempatkeun segala kalimat dari Allah Subhanahu wa taala teh sesuai jeung pitempatkeunna ya wa usayyin di mahali teh tayang sebenarnya orang adil nempatkeun hiji perkara pas dina tempatna eta teh orang bijaksana gitu nya nempatkeun peci dina masyarakat kitu nya bener lah jamak itu mangga senang dina sampean bener tukeurkeun nya tukeurkeun sok kopiah dihana senang kaluhurkeun hidang teh jamak itu tidak, saya orang di paparingan akal ternaon, ya supaya berpikir keagungan kemuliaan kerehanan Allah Subhanahu Wa Taala, kini diberi ganjaran, mungkin orang bakal diselamatkan di akhirat. Kali-kali orang dipakai pikiran dosa, tidak, jadi orang teh hidup cantik, gitunya, hati orang pikiran orang hidup cantik, hesek kan jadi kita ya gitu. Nah, eta hoyang syukri wa nihayat. Eta antekna ujungna urang bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala teh ngagunakeun kana perkara anu dipaparinkeun ku Allah sesuai jeung kakuduanana. Teu dipake nu lain-lain. Ya, teu dipake narajul kana hawa nafsu. Saran deui urang bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala untuk takdim nikmat. Ingkana sabirata. Urang kudu bisa ngamuliakeun takdim ngagungkeun kana nikmat sanajan nilainya cuk urang eta lumayan leutik. Lamun leutik ulah dianggap leutik. Sehingga urang membohongkeun bahwa eta nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kumaha carana urang supaya ngagungkeun kana nikmat anu leutik? Maka urang kudu ningali saha anu menehna nya urang asana sok terkadang poholah kana kalimat anu sehari-hari lain bab kadaharan wae sadaya lagi usok kampangan sadaya lagi usok keberatannya gitu nikmat teh lamun kahampangan nikmatnya karasana nikmat lamun urang teu jeung dirinya ya, karena sana nikmat pijen kamu kurang berkabau mabok sebelah kelada teuing esek pijelna ngapulong esek pijelna mabukan kenal ngisi padahal
nyelenyong we bah tegah. Kalau arti resete kalahkah babah tepok Allah. Bisa jadi suatu saat kita jamak dicabut kalimatanana. Isuk siapa bapak? Bahaya. Kalimatannya kita pula biasa kalimatannya tanya. Dari ibu jamaah ayah anu kadung panyawan kapangan tepi ka Islam masyaallah. Jangan tapak kuranan sadaya nabi. Bersyukur urang ka Allah mengurang di pambarinan kesehatan Allah Subhanahu wa taala. Nah, nikmat-nikmat anu urang tara kaluar. Ya, nikmat katuangan. Uyah nikmat teu uyah. Nikmat sok lamun ibu hoyong apa kanikmatan anak uyah saminggu tong diuyahan. Nah, naon tong diuyahan? Coba acok. Ya. Maka ini urang sadar ternyata kuningan daging sapi ge teu diuyahan mah teu geuna. Bener teu? Mata uyah teh penggugah rasa. Rasana moal timbul lamun teu diuyahan, aya paribasa sia teu uyahan. Diibaratkeun kana ditafsirkeun kana keadaan anu urang uyah dina pada teu geunah. Kitu. Uyah. Teu kira kan? Cek urang mah teu kira. Da urang mah bodoh. Ya. Tapi lamun urang ningali kana manfaatna urang terus bede tuna urang napa urang saha ieu mere uyah. Allah Subhanahu wa taala, masyaallah. Terbuka tak pikiran urang. Ya, itu nu penting urang aya bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala tidak sagala rupa kanikmatan. Sok we dalam ditek-tekkan hiji-hiji mah alhamdulillah. Bahkan moal kahitu wa intamu nikmatallahi la tusuha. Lamun urang rek mitu-mitu kana kanikmatan Allah Subhanahu wa taala mah kahitu mah. Nya kanikmatan anu aya dina raga urang wae ge mah kahitu. Sabab urang mah deui bodoh kana masalah ilmu tentang naon jiwa raga urang. Ya urang kan teu apa syarat-syarat lamun aya di syarat tersumbat, ya kan? Terus ayeuna lamun teh mah dina khusus urang aya panyakit kan teu apa. Nangaran-ngaran lagi urang mah teu apa. Nu nampak dina dohir wae kita apa kabeh. So, nya oh itu yang banyak, yang gado, yang pukul. Namun pengelolaan nabi yang dami pipi, mereka ararapa, nya ararapa. Tapi di sajarnya nyatakan perang apa? Unsur-unsur anu ayat dina awak perang apa? Eta saha nu ngagerakeun, eta saha anu musikeun. Allah Subhanahu wa taala. Mata moal kahitu moal ketika wayah mana bae kanikmatan anu dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Intina urang bersyukur sakamampuhan jeung narimakeun kana kekurangan. Ya, sabab di nya oge urang moal nepi kana hakikatna urang bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Moal nepi itu nampi wae urang seueur kakurangan tentang rasa bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kumargi waqas ratus cakapan yang mudah-mudahan naon anu dirugikeun aya manfaatna kama urang sadayana sasieun sabeuneureun urang tiasa mamalkeunana ngajantenkeun kasayang kama hirup urang jaga di akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hapunten sagala rupi kakirangan wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.